Jaraknya jarak terbatas. Aji si botak itu mau HP halus anjing. Ku aing ngeureun anjing di pawak ku aing. Run. Tapi aing paling tulung kedua. Duh. Aing nyeri hulu aing dibegertian kieu aduh. Kadua aing tulungan. Duh, anjing euy siga itu euy siga membalik HP aing teh anjing kamari. Si bewok, si bewok. Siga ketep we sidik-sidik mah. Si kentuman mah Bewok bebot mah. Si goblok teh kamari euy bajuna hampir sarua tah. Si bewok. Heeh, anjing Mah itu tuman. Ayo ah, sampeurna. Uang kebot dah. Kurang gepot jelema kitu mah. Gepot ayo. Bon, bon. Mending keneh maneh heula ti heula. Heuh, Heeh, heeh. Urang paneuri. Si itu beusi mawa batur euy si bewok. Heeh kitu. Geus we maneh heula ti heula nya. Urang mah bae di dieu ngintip. Paneuri maneh ka ditu nya. Ti heula tuh aing di dieu ini bari ngintip aing. Urang sidik-sidik euy bisi loba baturna. Oh no! Boga HP anyar mah kieu anjir. Antik. Wah, keren aing. HP weteh, HP weteh, anjing kieu nu sieun aing. Aduh. Aduh. Balik HP aing. Naon sia teh dugul? Goblok. Sial balik HP aing. Naon aing mah? Sia. Balik HP. Nuduh aing sia mah. Naon anjing maling HP aing teh maling goblok. Aduh, anjing. Si botak anjing. Aduh. Jauhnya jarak terbentang, takkan pernah jadi penghalang. Ku di sini mendoakan kau cepat pulang. Janggo teh biasanya. Wih, Sudah makan nih. Asap anu suuk teh. Kita cicipi Bon, sini duduk, kamu duduk Bon. Supaya nikmat, bersyukur pada yang punyanya, kamu halirin dulu ini. Naon halirinnya? Ini sok kumaha maneh? Kumaha euy? Kenikmatan dulu. Kenikmatan. Ya, halirin di sok dulu. Ah, yang penting halirin. Sikat, sikat. Aing meta atuh asaan aing nu video tadi anjing. Nah we anjing nu video aing. Nah guys, suung asli guys, suung dah. Aduh, Astagfirullahaladzim. Nah, kieu euy. Wah, iya. Heuh. Aduh, aing teu ngarareunah kieu euy. Awak kali euy. Kahujanan wae di pagawean euy. Alah. Aduh. Ganeng. Bebeledagan cuma kieu bebeledagan. Baledag aing teh teh teu ngarasakeun sia mah. Si hayang teuing ngarasakeun batuk. Goblok nyawa aing ke panas tiris ieu teh ya. Panas tiris. Normal sia teh panas tiris mah ya panas aya tiris mun panas hungkul cilaka, tiris hungkul cilaka normal. Saya cager. Ya hayang atuh. Ih, kaluman aing mah. Ganeng. Naon ubarna? Bener ya. Ya benar atuh. Yakin aing cager. Tapi kudu niat ya. Asli aduh aing teu kuat kieu euy. Kimaraki dulu dong. Kimaraki. Hehe. Nah, cager heuh hayang sia gede ku aing. Nah, aing boga ieu. Ieu lain kopi sembarangan ieu. Benar itu. Herbal. Benar itu. Bener. Jika sok. Hayang cager. Ya, Ya nya urang heula. Aing teu kuat kieu lah daripada kieu mending loba duit teh puguh deui. Ah, ieu. Nang jampean ku aing. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, oh, langsung cager. Cager nya? Heeh. Kimaraki dulu dong. Kimaraki. He, kimaraki. He. Geus goblok. Ah, rehak tah. Goblok di ubaran ku rehak. Dasar ciduh jeung rehak. Nah, ciduh aing dihakan ku sia. Baik. Nah, adenya ciduh cager nya. Ngalah akur ciduh jeung rehak aja. Nah, bener sama naon ngabaruang. Nah, ciduh hayang cager. Aing ieu rehakan ka maneh, kan rehakna tuh. Ku aing eta. Keun bae lah teruskeun. Lain. Mana inget teh permainan baheula keur budak? Nu kumaha? Inget poho aing. Inget teh? Henteu, permainan naon? Ih, keur budak permainan. Poho deui ngaran. Ngadu hayam. Heeh, ngadu, oh ngadu hayam ya ingat tuh ngadu hayam. Hayam. Ngadu hayam. Ngadu hayam. Ngadu hayam urang. Cing di meong. Ya urang ngadu hayam, urang permainan ngan ieu mah anu eleh bakal meunang. Heeh. Tapi bakal aya teh mah kan nu meunang meunang hadiah, anu meunang meunang hadiah. Ieu mah geus biasa. Biasa heuh. Geus biasa. Nu eleh meunang hadiah. Siap? Siap. Bener ye. Bener. Bener. Heeh. Ya. Siap. Emang gampang jadi penguasa di sini. Ngos tukang kumang wae tidak ana. Heuh, atuh Sok siap anjing lah. Tah. Mana supporteran mana ye? Hah? Si beureum eta si jago ngaranna saha si jago ye? Si Japra ieu. Japra aing si Kudel ye ye. Si Japra. Ayam aing si Kudel heuh. Ya, anjing lah. Tah, goblok ah. Mana eta? Alah, kela. Anjing. Ah, goblok. Si anjing. Goblok. Oke kan? Tadi gua tuh yo. Aing mana yang beungar? Mu. Eh goblok. Lain goblok aing mah. Oh. Serius. Oh, siap. Saya yang beungar ku aing bejaan. Kumaha? Usaha. Nu gelo lehoan ge goblok nyaho hayang buhan usaha nu gelo ge hayang hayang tukang korek tukang sampah. Ngebejaan salah itu. Bener. Gimana Ki? Gimana Ki? Ngarokok we semua goblok. Aing nu ulang-ulang aing bejana aing mah bon. Maneh kurban we di lembur. Kurban aing teh. Tapi nah meni sieun sedih ye ye. Kurban mah senang da urang ibadah. Aing sedih teh. Nah, kurban perasaan. Teh bukan daging. Itu kebagian daging. Oh, tahu aing teh. Matak nyeri hate aing teh. Matak aing ngahuleng we gitu. Aing teh sedih teh goblok jeung leho. Aing jeung barilak aing jeung teh kebagian aing aing sedih gitu teh. Pantesan atuh itu kurban loba daging itu kebagian daging gitu teh aing keur susah gitu teh. Ya, mun tong hayang dibere kudu mere. Hayang mah kitu euy. Nah, hayang daging. Ya hayang atuh. Lumpat teh kalemang. Gampang aya duit mah. Aing teh boga duit mah lumpat teh nungkul kalemang. Hayang boga duit. Ya hayang atuh. Digawe ieu teh. Lain ke pulang we tarang botak. Apaan goblok. Ah, lieur si bodak lagi. Ieu tangkeun ieu teh supaya ieu alus. Si goblok mah ngaganggu wae. Sudah aing ge bisa anjing ngarawih sia mah. Hayang teh cing bener we. Tah aing ge bisa. Kitu wae ge. Bejaan teh. Tah kitu tah. Anjing. Aing mah aing ge bisa. Oh no. Aing ge bisa. Anjing beuki ngalonyeng sia mah. Bisa. Babuk aing. Aing batuan goblok. Ngaronyong wae sia mah. Tuh halangan we. Oh. Goblok. Goblok. Halangan.